Wah, kudu nama. Kudu teh bari jeung kopi, wah. Ngeunah cigana teh. Justru ayeuna teh keur werit. Keur kopi hese eta sok penting ge. Wah. Si Udo, wah. Si Udo. Do, ka mana maneh? Eh, bah, rek meuli gas. Pamajikan bieu, rek masak euweuh gas beak. Eh, oh ka dieu heula do sakedeung do. Ka dieu. Adeuna sakedeung ngobrol atuh. Aya naon kitu? Oh, ka dieu we sakedeung atuh do. Aya naon ieu? Heula. Atuh. Alhamdulillah. Ka mana atuh sih teh? Ngagandong gas. Eta pamajikan. Bikang wae. Pamajikan rek masak beak gas urang teh. Jadi rek meuli gas teh. Gas gitu. Oh, nya geus waktuna beak we meureun itu. Ganti atuh tong ku gas. Kunaon? Ku kroto. Wah, gelo. Lain keur naraon nyararan teh iki ngopi atuh. Lain. Ieu teh, no. Gawean ieu teh sama. Ieu teh, teh tadi teh udun ini si Abah teh. Heeh. Oh, pantes mah bari jeung ngopi gitu mah mantap. Nya heueuh atuh. Eh, teh eta masalahna teh euweuh kopina. Werit. Aya gas euy. Gas saha? Kebenaran orang teu boga jeung beas. Oh, nu boga. Lah, padok mangke. Ya. Ieu ek balanya naon, Ceu? Iya, urang teh ya euy, butuh beas, ngan teu boga duit. Bisa kitu nukeran ieu teh ku gas jadi ku beas. Teu can nyangu euy urang. Nah, maneh mah butuh beas tapi teu gableg duit, kumaha caritana? Gajian ka dieu kana tugasna. Heeh, atuh da keur butuh, salaki can datang, aing kudu nyangu. Atuh ya tambahan ulah beas hungkul atuh tambahan mie piraku gas dilian jeung beas sakieu. Gas dua we lah. Embung hayang hiji deui. Urang budak mah tilu atuh mah nya dibere dua. Ieu atuh ieu. Tah kitu atuh. Oh, nuhun atuh nya. Heeh. Aneh jelema teh, hayang beas tapi teu gableg duit, untung aya gantina gas. Terus mana teh gas dikamanakeun, rek dikamanakeun? Geus ah, bisi ngaragoan enak pamajikan urang. Heuh atuh sok. Udah gasnya? Rusuh heuh sok. Tawang ngambek. Ih, gas nu mana euweuh euy. Naon, no? Lah tadi. Tabung gas euweuh. Wah, asa sesana. Pan di dieu tadi teh. Teang bating poho. Kunaon do? Siga nu bingung kitu keur neangan naon leungit lato-lato maneh. Lain dia teh neuneun gas di dieu sahabat ngobrol di dinya euweuh. Lain geus di mana? Iya, geus meuli eta ka warung Oh. beas. Oh, tuh. Ieu urang ka warung heula. Heeh. Wah, meureunnya gas teh nu si Udo. Ah, baiklah, nu penting mah geus ditukerkeun menang jeung nyangu beas. Ah, aduh. Nanya euy gas teh nya. Ka mana nya euy? Aneh euy gas bet bisa leungit nya euy ku saha nya. Kapangnya ditebak ku aing mah. Kunaon do? Pulang-pulang kitu neangan naon? Eh ya, eta keur mikiran tabung gas leungit. Aya nu ngajual tabung gas euweuh ka dieu bieu? Bawa aya tadi si Ece nu pirang. Bawa ku si Neng kitu. Teu boga duit hayang nukeran jang beas tadi teh. Wah, benar mah ku si Neng. Gelo teh.